Hadirin saeutik ngabahas kana kecapan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali adalah salah satu sahabat Rasulullah. Di sisi lain sahabat Sayyidina Ali adalah menantuna Rasul, suami dari Siti Fatimah Zahra anu gaduh putra Sayyidina Hasan wa Sayyidina Husain. Ya. Sakumaha kecapan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa qarama wajha. Tafadhol ala man syi'ta fa anta amiruhu ae in asanta ila sasin bil itoi sirta amiron lahu. Nehartina gawe kautamaan maneh ka jalma anu dikeresakeun ku maneh. Maka lamun tak urang gawe kabagusan kitu deui gawe kahadean nu dikersakeun ku urang we fa anta amiruhu ai an ansanta ila sasin bil itoi sirta amiron lahu. Mun urang gawe kabagusan ka batur jelas anu dibaguskeun ku urang teh nu dibere ku urang teh anu dihadean ku urang eta urang teh pasti jadi raja di anu urang pake kahadean teh. Artina kieu mun urang nyieun kabagusan ka batur atuh batur ge moal ka urang teh jahat, paham teh? Itulah mun urang ka batur hade, batur ge bakal hade ka urang. Kitu bae heulanan singkat nama. Lamun urang jahat ka batur di siapa tahu nyana ge leuwih jahat ka diri urang, kembali deui ka diri urang hirupan. Kaduana kecapan Sayyidina Ali was'al man sita fa anta asiruhu. Was alinas matah tajuhum minal mali wal ilmi painih tajata ila sasin bidalika sirta abdan lahu li anna nufusa jubilat tuhibu man asana ilaiha kama fil hadis. Jadi kieu ya was'al man sita fa anta asiruh. Mun urang menta ka batur laju ku batur dibere urang teh geus hamba sahaya manehna. Karti teh gibelan contohna urang sok dibere ku batur ya sok menta cak mangian tedir aing eta biji dah duit ieu dunya mosok ulah itu mentah aing boga 1 juta saing saparo jeung sia waduh ngomong be moal ieu moal. Nah dir aing teu boga rokok ya tah rokok mah dir aing kabutuh ieu ta eta lila mun urang loba barang penta ka batur jelas eta anu mere ka urang amiron lahu manehna teh jadi harjena raja jeung urang teh bawahan manehna. Karya teh merendahkan diri ulah saya aya mental ulah teh loba menta ulah loba teuing men ari dibere mah candak. Tanda beda naseutik mah ari menta mah ulah dibere mah candak sakit. Eta mah baik was alinas mata tajum minal mal wal ilmi baik eta mah anu dibutuhkeun kurang lewat harta atanapi ilmu kos urang santri kanu jadi guru sabab butuh ilmu eta santri secara tidak langsung kos kula be kana jadi guru tawakuf ulama. Sebab kenapa hiji-hiji kabarokan, hiji kamanfaatan ilmu eueuh deui ti guru sakitu doang. Senangna hate ngadoakeun guru eta ngajadi jalan barokahna ilmu urang. Tah keur contohna kitu. Murid kanu jadi guru butuh urang kana ilmuna, berarti urang hamba sahaya kanu jadi guru. Nah, ieu mah keur contohkeun urang harta butuh ka batur menta jelas pasti urang hamba sahayana. Kadua urang butuh karena ilmu ketika des urang kanu jadi guru aturan ya hamba sahayana lil ibarat santri kanu jadi kiaina urang teh hamba sahaya manehna. Saur Sayyidina Ali kieu ye man ana abdun man alamani harpan pa insa'a ba'ani wa insa'a takoni. Kula teh hamba sahaya jalma anu makan kula sahurung
eta mah munduk dijual teh mah kula mangga cak Sayyidina Ali. Muntah henteu atuh kajeun berarti nyerahkeun diri sadaya dai. Kos kieu Sayyidina Ali teh kula mah hamba sahaya ka jalma nu magahan kula sanajan sahurup. Tuh. Fa in sa'a ba'ani atuh lamun dikersakeun teh mah kula dijual ba'ani mangga. Lamun tak misalkan kula diperdekakeun atuh mangga hartina nyerahkeun sadaya-daya kanu jadi guru. Tah ieu hese kuari mah ieu. Kadiluna wa man ahaba syai'an bahwa asirun lahu saha jalma nu cinta kana satu perkara bahwa asirun lahu maka eta jalma jadi boyonganna jadi abidna. Urang resep karena motor, motor anyar, PCX di 8 deh. Bener tuh. Kadang-kadang urang macam mandi acan geus 8 motor bae. Urang resep ka manuk ya, kancen ya contoh ieu mah contoh ieu. Eta resep ka manuk, eta manuk geus dipoe wa, geus dipandian, ngemueneh nu mandian can mandi acan. Bener teh? Benar. Eta man ahabasan bahwa abduhu saur Sayyidina Ali. Saha jalma nu cinta kana satu perkara urang jadi abidna. Resep kana mobil. Mobil teu meunang lecet sautik di ku urang di kompor. Urang malah lecet los dari betadina. Bener teh? Maka saur Sayyidina Ali man ahabasan bahwa abduhu ketika orang mencintai satu perkara bahwa abduhu jelas orang bakal jadi abidna. Kaopatna wastagni amman sikta fa innaka nadiruhu. Iktab bibi ma indaka minarizki wala tabtakir fil mali lisasi goni kasiril mal fa ilam tabtakir ilahi sirta gonian mislah. Kartin teh. Henteu ya bahasa Arab. Saur Sayyidina Ali wastagni aman sita fa innaka nadiruh. Urang teh kudu ngalap cukup aman sita ka jalma anu dikersakeun ku urang. Fa inna nadiruh. Mun urang teh ngalap cukup mah fa innaka nadiruh urang teh sepadan jeung manehna. Kos kieu contohna, urang boga batur sugih, urang boga batur beunghar, sanajan beunghar ja urang mah teu butuh ieu kana kabeungharan manehna, betul teh? Tah. Eta urang teh sepadan jeung manehna. Ulah kieu, boy mau boga baturan kaya, DP anu beunghar mah. Awas, ulah sok DP ngahormat jalema kana kabeungharanna. Lamun urang sampai tunduk hormat tungkul tapi neuleuh kana kabeungharanna saperti agama di diri urang leungit tuh nanaon. Tapi lamun neuleuh aing maresep si eta beunghar ge rajin sedekahna. Aing mah si eta neuleuh beungharna ge lain kana kabeungharan si eta mah sok santunan, teu meunang neuleuh fakir, teu meunang neuleuh miskin, teu meunang neuleuh yatim, tak urang mah ngahormat ka diriana. Lain semata neuleuh kana kabeungharan pan beda jalma nu beunghar mah wayo punyana dihormat-hormat kira susah mah dilihat lo sukuna aja ketika urang ngalap cukup ka batur eta mah batur urang deuk beunghar endek susah atuh geus bae ulah sok dideuleuh kabeungharan ketika urang teu hartina teu butuh kana kabeungharanna teu butuh kana kahebatanna teu butuh kana kasugihanna fa innaka nadiruh urang teh sepadan jeung manehna tapi urang butuh ka manehna kuneuleuh kabeungharanna eueuh deui urang hamba manehna sahaya manehna handapeun manehna kartin teh bahkan wala tabtakir fil mali lisasi goniyin kasiril mali bahkan ulah sok ngalah butuh dina harta batur nu sugih geus bae da urang mah dibere rezeki ku Gusti Allah ulah sok ngaharapkeun hartina naon tah tadi teh pamere tibatur ulah geus bae tuh maka lamun pailam tabtakir ilai sirata gonian mislah mun tak urang teu butuh hartina kabaturan anu sugih urang ge sarua sepadan jeung manehna kenapa dikatakan sepadan atunyana teu beungar sabodo amat urang mah teu cukup we ku rezeki di urang maka atuh ngeunang urang teh sarua sebab urang teu butuh ka manehna jelas teh
biasa baik. Sebab dunia mah hanya sekadar fasilitas. Dunia mah sekadar fasilitas, sekadar orang hatina hidup di alam dunia tergantung pada sarupan orang. Mun dipake hade berarti bakal nyalametkeun dunia, mun teu dipake hade bakal nyalakakeun dunia. Dunia mah sakitu. Urang dibere fasilitas ku Allah, motor, mobil. Kitu deui imah, harta eta mah sekadar fasilitas urang, tergantung penggunaan urang. Mun tah di jalan kana hade, lewat sedekah teh mah, pengajian teh mah, ngabangun majlis teh mah, ngabangun mushola, berarti harta urang eta bakal lulungan urang di dunia nepikeun ka akhirat. Tapi ketika dunia urang dipake teu bener, sagede motor beheulanan lah pake teu beres, sagede mobil behelan teu pake teu beres, eta jelas di dunia keneh eta harta bakal ngalanat kana diri urang. Naudzubillahi min dzalik. Tapi kudu boga hirup mah.